Assalamualaikum baraya, sim kuring we ayeuna mah teu tiasa ngadamel konten kumargi rada kirang sehat pami di jalmi mah. Ti enjing sim kuring ngagoler baraya teu kiat kaserang sareng ka kebon. Karek ge teu damang sadinten ge meuni asa kararesel komo anu tos teu damang lami nya. Teu kabayang ku sim kuring mah. Nya baraya, urang lamun keur sehat ulah hilap urang teh bakal kirang sehat. Nya kedah seueur syukuran boh dina sehatna atanapi dina kirang sehatna. Tah, ieu ge kaleresan aya video saalit anu kamari, kaleresan videona nuju naplok sunge. Kumaha ceuk baraya, kaanggo teu cara naplok sim kuring? Padahal mah atos rengse dugi ka ngacina ge, mung henteu kavideokeun ku sim kuring, kaleresan HP-na dianggo ku murangkalih. Ku waktu ayeuna mah HP hiji dianggo ku opatan. Mudah-mudahan sing enggal tiasa meser HP tina ladang ngonten. Jigana pami atos di luhuran kieu mah moal aya bangkong ngajlok. Uyuhan atuh sungena caket pisan sareng serang. Ieu teh baraya cai sunge teh pami ningal mah caina tos bade kaluhur, mangkaning ngagalina henteu kantos 4 meter-meter acan. Ieu ge hoyong dijeroan ge meuni sesah, soalna teu katahan caina. Tadina sugan atuh pami digali deui mah caina janten leuwih herang baraya.